Minangka tindak lanjutina viral na video Bupati Bandung Barat AA Umbara, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu, mariksa saksi 8 orang. Liantik itu Bawaslu oge geus mariksa Kepala Dinas Pendidikan anu kungsi mangkir jero 2 kali panggilan balukar cuti. Rancangna Bawaslu bakal ngegero Bupati KBB AA Umbara minggu hareup. Badan Pengawas Pemilu Kabupaten Bandung Barat ngagero 8 urang saksi jeung anu laporan pikeun dipenta katerangan patali jeung viralna video bupati anu ngakonan kampanye anak jeung adina salaku calon legislatif ka guru honorer. Rarancangna lian ti mariksa 8 urang saksi, Bawaslu bakal ngagero Bupati AA Umbara anu agendana bakal dilakonan minggu hareup. Saksi. Komisioner Bawaslu Kabupaten Bandung Barat ngebrehkeun tepi ka kiwari pihakna geus mariksa anu nyieun laporan saurang turta 8 urang saksi pikeun dipenta katerangan ka asup Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Bandung Barat. Alhamdulillah Pak Kadistrik sudah datang memenuhi undangan kami dan sudah mau bekerja sama dengan kami di klarifikasi pada tanggal berapa ya? Hari Senin ya kan? Iya, hari Senin. Itu alasan? Karena kami mendapatkan informasi bahwa beliau pada saat kami undang tersebut sedang cuti di 2 hari pada saat beliau tidak dapat menghadiri undangan kami. Komisioner Koordinator Divisi Penyelesaian Sengketa Bawaslu Kabupaten Bandung Barat M. Firdaus Ibnu ngetelakeun Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Bandung Barat kungsi mangkir kalawan alasan keur cuti turta pere. Tapi antukna dirina nyumponan panggeroti Bawaslu. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.